Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Al-ayat Allahu a'lam bi muradihi. Al-Qur'an surat Al-Anfal ayat kedua. Hadirin ahli pengawasan rahimani wa rahimakumullah. Dina kesempatan pengawasan rutin ayeuna adalah melanjutkan kajian bicara dengan kitab Madatul Aqidah. Lanjutan dina uraian pertama mengenai hakikatul tauhid. Anu kedua ayeuna judulnya adalah arkanul iman, membahas tentang rukun-rukun iman. Selanjutnya bahwa al-murad bil imani anu dimaksud bil imani ku iman, ku kecap iman, bahwa al-iman merupakan at-tasdiq. Iman menurut pengertian lugah bahasa adalah at-tasdiq. Iman itu adalah at-tasdiq, membenarkan. Kumagi bahwa kecap iman itu sendiri adalah merupakan fi'il lazim. Selesai Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah bahwa al-iman adalah fi'il lazim tidak segi lafadznya, anu mana bahwa fi'il lazim tidak membutuhkan objek ataupun maf'ul bih. Adapun at-tasdiq itu adalah fi'il muta'addi, yang mana fi'il muta'addi jelas-jelas membutuhkan objek. Kemarin itu iman pengertian bahasanya dihartoskeun at-tasdiq, ngabenerkeun naon tak butuh karena objek dan dibenerkeun teh naon gitu. Sebab ari percaya ada iman itu sendiri mah pengertian teh adalah termasuk karena golongan fi'il lazim, tidak membutuhkan objek. Mata dihartoskeun we iman teh at-tasdiq karena membutuhkan objek, membenarkan anu perlu dibenarkan buat. Tata pengertian iman secara lugah adalah at-tasdiq, yakni membenarkan. Wasyar'an ada salah-salahnya sareng pengertian iman menurut istilah syar'i. Sebab pengertian kabagi dua, aya pengertian bahasa, aya pengertian syarat. Secara istilah syar'i, qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa 'amalun bil jawarih. Tata pengertian iman menurut istilah syar'i, yakni qaulun bil lisan, ucapan tulisan gitu. Wa i'tiqadun bil qalbi, patekadan ku hate, wa 'amalun bil jawarih, jeung beramal bil jawarih ku anggota badan. Janten ayat 3 unsur anu termasuk karena unsur keimanan masuk karena takrif definisi iman secara istilah. Pertama, ucapan tulisan, nekatkeun ku hate, ngamalkeun ku anggota badan. Salajengna dalilna adalah qaul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al imanu bid'un wa sab'una syu'batan, bahwa iman teh bid'un wa sab'una syu'batan, ayat 70 cabang lebih. Sebab kecat bid'un bilangan hiji dugi kasalapan ayo wa sab'una 70. Tadi dia tentang iman teh jumlah teh ayat 70 cabang lebih, cabang keimanan teh. A'laha cabang tertinggi qaul la ilaha illallah, adalah ucapan la ilaha illallah. Itu adalah cabang anu tertinggi dina keimanan. Sabab ayat 70 cabang langkung. Wadnaha imatatul ada anit thariq, cabang anu paling rendah dina keimanan adalah al imatatul ada anit thariq, mijeun cucuk rungkang di jalan anu kira-kira bakal nyilakakeun sesama kaum muslimin. Tah dipijeun ku urang teh teh cabang keimanan anu terendah. Mata lamun sabalikna kalah ngaburangan batur kalau sudah celaka perlu dipertanyakan keimananana. Dan cabang keimanan anu paling rendah teh dina 70 cabang langkung anu paling rendah teh kitu, yakni membuang mijeun cucuk rungkang di jalan bisa menyakiti kaum muslimin. Salajengna wal haya syu'batun minal iman, saur Nabi wal haya, rasa malu syu'batun minal iman, merupakan salah satu cabang daripada keimanan. Pengertian malu di dia sanes malu dina hartosan malu tampil untuk melakukan kebaikan. Tapi al-haya di dia adalah malu dalam melaksanakan kemaksiatan. Senantiasa aya rasa izin ku Allah pikeun melanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Tah eta malu itu sifat malu dina diri urang era lamun teu ngalaksanakeun kebaikan, era lamun urang ngalanggar kana aturan Allah, aya izin tah teh termasuk cabang dina keimanan. Janten pergi urang dipelihara rasa malu dina lamun urang meninggalkan atanapi ngalanggar kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Muslim, hadis riwayat Muslim juz 1 halaman 63. Taeta pengertian iman, definisi iman menurut bahasa sakali deui adalah tasdik, membenarkan. Adapun pengertian iman secara istilah ucapan dengan lisan, i'tikad dengan hati, dan amal dengan anggota badan. Kedah lengkap di luarana. Sabab kieu konsekuensina gitu, lamun seseorang ngucapkeun tulisan unggul gitu, ngucapkeun tulisan hijina, kadua nekadkeun ku hate, tapi mengabaikan kana amalun bil jawari, karena beramal dengan anggota badan eta teh patekadan atanapi manhaj murji'ah gitu. Kaum murji'ah seperti gitu. Sabab cek manehanana layadur ma'al iman maksiatun, teu naon maksiat oge asal geus beriman we cek murji'ah. Bahkan sifat iman teh teu bertambah teu berkurang cek murji'ah gitu. Sabab unsur nu katilu yakni amalun bil jawari diabaikan, cukup we percaya gitu. Ku hate ngucapkeun 2 kalimat syahadat tulisan gitu, ngabeikeun kana amal bil jawari. Sedangkan betul-betul amal soleh betul-betul ku Allah Subhanahu wa taala sok digandengkeun jeung kecat iman. Anu jaminan kasalamatan teh iman jeung amal soleh. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Teu iman hukum tapi kudu dibarengan ku amal soleh. Innal ladzina amanu wa amilus solihat, jamiana lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Pikeun aranjeuna sawarga al jannah anu ngocor wahangan di hanapna, anu betul-betul tersifati dengan keindahan, anu ma la ainun ra'at wala udhun
sami'at wala khutira ala qalbin basar. Sifatan surga anu betul-betul untuk pernah katingali ayeuna di dunia. Surga teh keindahan surga tetep pernah katingali eta surga teh ayeuna di dunia. Wala udhun sami'at tetep pernah kakuping deui merduna kenikmatan surga ayeuna di dunia. Wala khutira ala qalbin basar jeung teu pernah bisa dibayangkeun ayeuna di dunia gitu. Nu kabayang-bayang surga teh juga itu juga eta lain gitu. Sabab anu bisa dibayangkeun mah anu bisa dibayangkeun mah logikana yakni anu pernah katingali anu pernah kakuping pemuka alaman mah bisa-bisa dibayangkeun. Moal bisa dibayangkeun ari teu pernah katingali teu pernah kakuping ceritana gitu nya. Teu pernah pemuka alaman gitu. Maka surga mah lain berat wala udhun sami'at wala khutira ala qalbin basar, betul-betul tempat kenikmatan. Tak jadi jaminan teh iman dengan amal saleh, teu iman unggul, maka unsur nomor 3 amalun bil jawarih eta masuk karena patokan definisi iman menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan terdiri pangsul Syiah mah sabab cek Syiah layadu ma'al iman maksiatul iman teu berpengaruh itu mata kadarat maksiat karena keimanan seseorang. Syiah lah gitu. Ngan memang ari dibalikeun mah itu benar eta patokan teh layan paku taat bila imanin atosna teu bermanfaat ketaatan tanpa dasar keimanan lalu dibalikeun bener gitu. Teu aya gunana amal soleh dinilaina kurang itu amal hade ketaatan lamun tanpa ditopang dengan keimanan. Sebab keimanan adalah modal dasar pikeun jadi dandanna amal saleh. Seperti halnya amal-amal orang kafir, a'maluhum kasarabin biqi'atin yasabuhu dhama'an ma'an hatta idza ja'a lam yajid syai'an. Amal mereka laksana fata morgana dikira air oleh orang yang haus gitu. Sudah tehnya aya cai tatkala datangan teh lam yajid syai'an elurna. Sabab hanya anak-anak belaka. Sabab itu bukan modal dasar keimanan. Atasnya betul-betul keimanan itu adalah modal pokok dan diguna amal oge tanpa aya modal keimanan. Tari manusia mah dibalikeun gitu tina patokan eta teh sehingga pamaksiatan oge teu berpengaruh kana keimanan. Sabab keimanan sifatna paten menurut orang manusia. Sebaliknya Ahlus Sunnah wal Jamaah sakaride bahwa iman bertambah dan berkurang. Beriman bertambah dan berkurang karena keimanan unsur keimanan ayat dulu pertama adalah ucapan dengan lisan, kedua pateka dan hate, ketilu amal dengan anggota badan. Sebaliknya orang-orang munafik mengartikan bahwa unsur keimanan tanpa dasar i'tikad bil qalbi hanya dua unsur ucapan tulisan jeung amal ku anggota badan gitu orang munafik mah tapi teu i'tikadun bil qalbi eta keimanan orang munafik gitu. Ucapkeun tulisan tapi hate mah teu percaya karena janji jeung ancaman Allah teh sebab Allah memberikan janji al-wa'du janji oge al-wa'id ancaman gitu dua rupi kan aya janji, aya ancaman, ya orang perlu percaya kadenya kena sami'na wa ta'na. Ada orang munafik mah teu kadinya teh gitu. Sehingga hanya mengucapkeun tulisan jeung amal dengan anggota badan eta oge teu sah deui gitu. Sabab kedah lengkap di luarna aya. Baik ucapan tulisan nekatkeun ku hate jeung ngamalkeun ku anggota badan. Salajengna wal imanu yasidu bil taati wa yanqusu bil maksiat. Salajengna bahwa iman bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan kemaksiatan. Iman seseorang bertambah dengan ketaatan, berkurang dengan kemaksiatan, berarti imannya bisa bertambah dan berkurang. Mana dalilnya? Dawuhan Allah Subhanahu wa taala di Al-Qur'an surat Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu
zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna sayastunari orang-orang mukmin alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ngantur jalema-jalema anu mana lamun dibacakeun disebatkeun nami Allah wajilat qulubuhum ngagetar hatena gitu. Ada orang mukmin mah gitu. Ngantur jalema-jalema anu disebatkeun nami Allah teh ngagetar hatena. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu jeung lamun dibacakeun ayat-ayat Allah zadathum iman. Keimanan bertambah dibacakeun ayat Allah kenabihan iman wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan hanya kepada Rabb mereka dan hanya kepada Allah lah mereka bertawakal, bersandar diri gitu. Bersandar diri teh nganggur kalau hunkul ari orang mukmin mah saur Allah dina Al-Anfal ayat 2. Ulah bersandar ka makhluk, ulah bersandar aleukeum hate bersandar gitu. Naleukeum hate ka makhluk, naleukeum kana diri kemampuan diri, naleukeum kana ikhtiar gitu. Tapi betul-betul naleukeum na hate bersandar ka hati teh ka Allah wa ala rabbihim yatawakkalun. Tah dirinya disebatkeun saur Allah wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Jeung lamun dibacakeun kamaran kaaranjeunna ayat-ayat Allah zadatuhum iman, bertambahlah keimanan mereka. Sehingga ditarik kesimpulan bahwa keimanan seseorang bisa bertambah, bisa berkurang, bahkan bisa lenyap hilang gitu. Wa liyazdadu imanan ma'imanihim. Dina Al-Quran ayat anu sanes liyazdadu imanan ma'imanihim, supaya menang bertambah iman mereka di atas iman mereka, supaya iman mereka semakin bertambah. Liyazdadu imanan ma'imanihim. Dan betul-betul bahwa keimanan bisa bertambah, bisa berkurang. Kunaon eta bisa bertambah jeung berkurangna? Bertambah keimanan seseorang dengan ketaatan, berkurang iman seseorang kusabab kamaksiatan. Eta anu bisa nambahan jeung urangan keimanan teh gitu. Sehingga imanan teh sampurna kusabab kamaksiatan. Jawab Nabi SAW, di mana-mana seseorang melaksanakan suatu pelanggaran karena aturan Allah, 1 titik hitam di hate, gitu. 2 kali 2 titik hitam di hate, 3 kali titik gitu. Anu kaituna kala balagha ala qulubihim maka yaksibun saurana Al-Qur'an. Akhirna mah ngangerongan hatena teh atas kalakuan maranehanana sehingga menjadi qalbun mayit, hati yang mati. Anu asalna mah teu betah gitu teh untungna mah gitu. Biasa ngalakukan pelanggaran teh eta berat ancaman ti Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Summa kana akibatal ladina asa'u su'an kadzabu bi ayatillah. Tuluy akibatna jalema anu ngabiasakeun ngalakukeun pelanggaran kana aturan Allah, kaituna mah an kadzabu bi ayatillah, ngabohongkeun ka Allah ukur akhirna mah. Lamun ngabiasakeun dijadikeun kebiasaan, asalna makan asa dosa, geus biasa menjadi biasa. Tungtungna mah secara tidak terasa jadi dihalal. Sedangkan ngahalalkeun perkara anu isma haramna adalah sebuah kekufuran. Salah satu anu mata kaluarkeun tina Islam anu dihukumi murtad teh ngahalalkeun atana bisa balikna ngaharamkeun. Ngahalalkeun perkara anu geus ijma haramna, ngaharamkeun perkara anu ijma halalna. Teh mata kaluarkeun tina Islam. Salat wajib, ijma wajibna teh dina Al-Qur'an aqimus shalah, dirikanlah salat gitu. Bayarlah zakat, eta mah ijma teu aya berikhtilafan. Begitu masalah medanul ijtihad wajibna salat mah ijma para sahabat gitu. Wajibna salat 5 waktu gitu. Tuluy dirobah, ditekadkeun kumaha jadi teu wajib gitu. Tuh eta teh matak ngaluarkeun tina Islam. Anu ijma wajibna atanapi ijma haramna berzinah misalnya mencuri minum khamar eta mah ijma haramna teh
teu aya pengikhtilafan kurang dihalalkeun lain oge termasuk anu mata kaluarkeun tina Islam. Tah lamun geus dibiasakeun melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala dikhawatirkeun kaituna jadi ngabohongkeun kana ayat Allah artina mata al-kufri wal iyadu billah. Subhana akibatal ladina asau su'a kadzau bi ayatillah. Aya nama leungit kaiman teh gitu. Tah oge beriman iman seseorang bertambah karena ketaatan, berkurang karena kemaksiatan. Sehingga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam akmalul mukmina imanan ahsanuhum khuluqa. Anu paling sampurna iman seseorang akmalul mukmina imanan anu paling sampurna iman seseorang ahsanuhum khuluqa. Anu paling saya akhlakna. Sabab akhlak buah tina tauhid. Tauhid anu lurus berarti bakal ngabuahkeun kana akhlak. Kan iman teh bertambah sehingga jadi sampurna keimanan dengan ketaatan. Kan anu paling sampurna keimanan sahabat Nabi ahsanul khuluq adalah anu paling baik akhlakna. Ngan mengenai akhlak ini sejatinya akhlak terbagi tiga. Dia dihartoskeun biasana akhlak teh ngan sakadar pengertian anu katilu padahal kahiji teh dihartoskeun. Akhlak teh terbagi tilu sejatinya kahiji akhlak terhadap Allah Subhanahu wa taala kahijina teh kumaha akhlak ka Allah Subhanahu wa taala yakni dengan mentauhidkan Allah taala kalau gitu kudu mentauhidkan Allah tidak berbuat syirik terhadap Allah Subhanahu wa taala akhlak terhadap Allah tidak mentauhidkan Allah dengan tidak berbuat syirik mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jika kaduana akhlak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa al-iqtida mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengada-adakan tidak berbuat mengada-adakan tidak beramal terkecuali ku perkara anu parantos disyariatkeun ku Allah lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam temurahan kenamahan gitu teh adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina atasan berbuat ittiba mengikuti contoh di Nabi sallallahu alaihi wasallam di samping membenarkan karena ajaran dan bicara Nabi sallallahu alaihi wasallam oke itu berbuat bid'ah itu menambah atau mengurangi karena nama-nama anu parantos disampaikan ke Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali parantos disyariatkeun ku Allah lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta akhlak ka Allah sallallahu alaihi Rasul. Katilu nama akhlak terhadap sesama makhluk, sesama manusia, termasuk lingkungan dan alam sekitar, terus pada maklum ya mah gitu. Sebab di masalah urusan sosial yang sesama manusia, sesama makhluk, kita mah sami semua agama oke di masalah akhlak sesama manusia mah di bab sosial mah gitu. Dan maben tengene teh yakni akhlak terhadap Allah dan akhlak terhadap Rasul. Tasawuf Nabi sallallahu alaihi wasallam anu paling sampurna keimanan di antara rukun teh adalah paling sampurna akhlak anu mencakup 3 unsur eta. Salajengna arkanul iman as-sittah wa daliluha. Rukun iman teh aya genep nganaon dalilna. Ulah kan kudu apa rukun iman teh aya genep tapi teu apa dalilna. Orang kedah berupaya apa dalilnya yakni dalil teh diambil tina Al-Qur'an atau Nabi Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kedah gaduh argumentasi gitu. Ulah hanya sebatas ikut-ikutan bahwa rukun iman aya genep tapi henteu mengetahui dalil argumentasi alasan tak rukunnya namanya genep gitu. Apa genep apa dalil nama arkan iman sittatun wa hiya al-iman billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadari khairihi wa syarrihi. Rukun iman aya genep hiji iman ka Allah, dua iman ka malaikat Allah, tilu iman kana kitab-kitab Allah,
opat iman ka para utusan Allah, iman kana poe akhir, iman kana qadar khairihi wa syarrihi. Saya sekarang ngawon gitu. Ngan dalil nama dawuhan Allah Subhanahu wa taala di antawisna dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 177. Saur tadi oke, dalil teh argumentasi teh diambil tina wahyu tina Al-Qur'an teh dalil dalilna. Surah Allah la yasbirra an tuwallu wujuhakum qibala masyriq wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wa malaikatihi man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Al-Baqarah 177. Al-Baqarah 177 dalil mengenai rukun iman. Laisal birra, bukanlah suatu kebaikan antuwal wujuhakum qibala masyriq wal maghrib, yang anjeun memalingkan wajah anjeun ke arah masyriq dan maghrib, kawetan atawa kakulon. Wal masyriq wal maghrib, kawetan atawa kakulon. Walakinnal birra, tetapi kebaikan itu adalah al-birra, atau kebaikan itu adalah man amana billah, yaitu beriman terhadap Allah, wal yaumil akhir, beriman terhadap hari akhir, wal malaikati, dan beriman terhadap para malaikat, wal kitabi, dan beriman terhadap kitab Allah, wan nabiyyin, dan beriman terhadap para nabi atau para rasul. Di dia kita kasebatkeun takdir sedaya beriman karena qada qadar. Hiji beriman ka Allah, dua iman kana poe akhir, tilu iman ka malaikat, empat iman kana kitab, lima iman ka para nabi, para rasul. Jabat teusun dina Al-Baqarah ayat 177. Mana tuh beriman karena takdir dalilna tina Al-Qur'an, tingali surat Al-Qamar ayat 48. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Saya tadi antawisna inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Saestuna kami inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Saestuna setiap perkara ge khalaqnahu biqadar. Kami nyiptakeun setiap perkara biqadar, dengan takdir, dengan takaran dan batas ukuran ya Allah Subhanahu wa taala. Aya takdirna naon ge aya batas ukuran, termasuk huruf jalema aya batasna. Aya alam semesta aya batasna, aya takdirna, aya ukuranna ti Allah Subhanahu wa taala. Maka beriman disebutkeun dina inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya kami menciptakan apapun juga, sebab naon-naon aya teh adalah ciptaan Allah, makhluk. Tapi qadar, dengan takar batas dan ukuran ti Allah Subhanahu wa taala. Eta mah dalil beriman karena takdir gitu. Geuning teu nyusun gitu nya. Di dieu mah iman kalau iman karena poe akhir jadi nomor 2, malaikat jadi nomor 3, kitab nabi. Tah kumaha disusunan kapan ari penafsir Al-Qur'an teh adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditafsirkeun Al-Qur'an teh ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulah nafsirkeun Al-Qur'an ku ra'yu, ku sakataper keinginan hawa nafsu. Diancam Nabi sallallahu alaihi wasallam, man fassara Al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sing saha jalma nafsirkeun Al-Qur'an dengan ra'yuna, dilelebah, dikira-kira sesuai dengan tuntutan hawa nafsu, falyatabawwa minanar, maka bersiap-siaplah mengambil tempat duduk di neraka. Jadi bakal dia kan susunanana gitu. Tapi lamun urang ningali penjelasan di Nabi sallallahu alaihi wasallam bakal nyusun seperti yang diketahui urang. Dina hadis riwayat Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi Jibril, berkata Rasulullah sallallahu terhadap malaikat Jibril, lama sa'alahu anil iman, tatkala malaikat Jibril bertanya ke Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang iman. Malaikat Jibril naros ka Nabi kan tentang iman. Naon cenah iman teh? Ku Nabi dijelaskeun antu'mina billah. Dari iman teh ieu antu'mina billah, hiji iman ka Allah, wa malaikatihi, dua iman ka malaikat Allah, wa kutubihi, tilu iman kana kitab-kitabna Allah, wa rusulihi, opat iman ka para utusan Allah, wal yaumil akhir, lima iman kana poe akhir, wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi, genep beriman karena takdir qadar khairihi wa syarrihi. Nu sae kumawan sumpina ti Allah teh beriman kadinya, beriman karena takdir
baik dan buruk ti Allah, sehingga takdir buruk teu meunang amak-amakan teh gitu. Sabab eta teh sumpingna ti Allah kudu diimani. Nu hade goreng eta diimani sumpingna ti Allah Subhanahu wa taala. Takdir anu sae nu diraos-diraoskeun ku urang sae kedah bersyukur, takdir anu buruk oge kedah sabar. Sabab sami sumpingna ti Allah berarti urang beriman karena takdir. Sehingga seseorang anu melakukan bunuh diri gitu dianggap henteu beriman karena rukun iman nomor genep. Sebahagian ulama menyatakan kufur gitu. Dalam anu bunuh diri teh kufur kaluar tina Islam sabab henteu beriman karena rukun iman nomor genep, jadi henteu beriman karena takdir gitu. Sebahagian para ulama yang berpendapat seperti itu gitu. Sebab henteu beriman karena takdir buruk padahal teh sami ti Allah. Tahkan nyusun saha anu nyusuna Nabi sallallahu alaihi wasallam gitu. Nabi sallallahu sebagai penjelas dina Al-Qur'an sadayana gitu. Sanes ieu wungkul termasuk dina bab salat misalnya. Allah dina Al-Qur'an hanya sebatas aqimus shalah. Laksanakeun ku anjeun salat. Di mana aya prak-prakan salat tim takbir nepi ka salam di mana ngangkat leungeun setinggi bahu ataupun setinggi telinga gitu. Tah eta dibahas tuntas dimulai takbir sampai salam ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bacaan sujud kieu, bacaan ruku kieu gitu. Sinaran anu sanes eta ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dina hadis, sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada para sahabat, sallu kama raaitumuni usolli. Aranjeun kudu salat sebagaimana aranjeun ningali kaula salat. Kudu nurutan tata cara salat kaula gitu. Tara sabab parantos tuntas ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dina Al-Qur'an mah aqim shalah laksanakeun salat kumaha salat teh. Tah praktekna teh dipraktekkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya kedah kurang kahartos manhajna gitu. Kata Nabi metoda peragamanna gitu. Tah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai mufassir Al-Qur'an, penafsir Al-Qur'an. Karena Rasulullah SAW yukabbiru hina yakum buktos Nabi SAW sok bertakbir dina waktos parantos berdiri. Nah gitu kan dina hadis buktos Nabi SAW yukabbiru hina yakum sok melaksanakeun takbiratul ihram dina waktos berdiri. Anu praktekna terkadang ngucapkeun Allahu Akbar dina hadis berbarengan sareng ngangkat dua tangan gitu. Allahu Akbar berbarengan ngangkat teh salah riwayat. Dina riwayat sanes ngangkat heula dua pandangan gitu. Dugi setinggi bahu ataupun setinggi daun telinga namanya ngucapkeun Allahu Akbar gitu. Praktek anu katiluna gitu. Ngucapkeun Allahu Akbar lah sampai ngangkat dua pandangan. Tah eta sadayana oge riwayat dina hadis sahih gitu. Aya barang ngangkat pandangan sareng ngucapkeun Allah teh kita langsung ngangkat pandangan teh. Aya pandangan heula Nabi teh praktekkeunana ngangkat pandangan aya ngucapkeun Allahu Akbar. Aya nu ngucapkeun takbir heula Allahu Akbar namanya ngangkat pandangan. Tah sadayana oge dilakukeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawan dina derajat tadi sahih tak praktek sapertos gitu teh parantos dipraktekkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dina rukun iman ieu ge dalil secara sunnahna secara hadisna hadis riwayat Muslim, yakni tatkala malaikat Jibril memberikan pertarasan ke Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang keimanan. Nah eta mengenai rukun-rukun iman salajengna ar-ruknul awal mengenai rukun pertama al-iman billah beriman ke Allah. Kumagi dari rukun iman ayat genep paling pertama teh adalah beriman ke Allah. Dina hadis riwayat Muslim. Selanjutnya makna iman billah dibahas mengenai pengertian iman ke Allah seperti kumaha. Al-iman billah wa al-i'tiqadul jazim bi anna Allaha rabbu kulli syai'in wa malikuhu wa khaliquhu. Beriman terhadap Allah adalah al-i'tiqadul jazim, patekadan anu pengkuh bi anna Allaha rabbu kulli syai'in, kana yen saestuna Allah rabbu kulli syai'in anu ngurus
sakabeh perkara anu ngurus Rob setiap perkara anu ngurus nate Allah wa malikuhu anu menguasai nate Allah wa malikuhu anu gaduh nate Allah anu menguasai segala perkara oke wa khaliquhu jeung anu nyiptakeun nate Allah eta kedah ditekadkeun secara pengkuh atosna secara pengkuh teh ulah ragu-ragu kudu betul-betul yakin 100%. Dan Allah teh sebagai Rob, sebagai anu ngurus sakabeh perkara, anu merajai, wa malikuhu anu merajai, anu memiliki, anu menguasai, wa khaliquhu jeung anu nyiptakeunana. Termasuk pagawean si makhluk adalah ciptaan Allah. Eta apa pagawean itu amal makhluk teh amal si hamba teh ciptaan Allah, sanes ciptaan si hamba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun dina Al-Qur'an. Allah anu geus ciptakeun aranjeun jeung anu geus ciptakeun amal aranjeun. Aranjeun bisa beramal saleh maka ulah ujub teh sabab ciptaan Allah. Jadi urang kudu bersyukur. Sabab Allah teh dengan kur nyiptakeun we ari amalna mah teu diciptakeun ku Allah. Tah sagala teh diciptakeun ku Allah. Maka Allah kulli pencipta segala sesuatu. Taitan kedah mencakup eta iman ka Allah teh. Wa annahu alladzi yastahiqul ibadah wahdah salajengna kedah ditekadkeun secara pangkuh yen Allah teh anu berhak diibadahan mung Allah unggul anu berhak diibadahan mung Allah unggul sehingga tumbuh suatu kesimpulan tidak ada ibadah menjadi bahasa lain tidak ada pengabdian kecuali hanya kepada Allah. Tidak ada pengabdian dari ngabdi teh ibadah daya pengabdian iwati hanya kepada Allah anpedah ari ibadah ka Allah teh manfaat nama lain ke Allah sabab Allah sama sekali teu butuh hambana gitu. Rek si hamba rek beriman teu matak namahan kana kerajaan Allah rek sakabeh hamba kafir teu matak madarat ka Allah matak saur Allah paman sa'al yumin paman sa'al yakfur anu rek iman kali prak anu rek kufur kali prung sabab qad tabayyana ikrah fiddin qad tabayyana rusdu minal ghoi teu aya paksaan dina memasuki agama sabab geus jelas petunjuk tina kesesatan dan teu matak madarat ka Allah ukurna jelema teh ibadah jelema teu matak manfaat ka Allah sabab Allah mah sifatan teu butuh gitu. Tapi kanggo saha eta manfaat pengabdian si hamba ka Allah kanggo hamba itu sendiri keur dirina jeung lingkungan sekitarna gitu. Sehingga mata tadi oke tidak ada pengabdian mah ka Allah ngan pamanfaatna mah keur lingkungan keur nusa keur bangsa keur agama keur nusa keur bangsa keur dirina gitu. Sinara anu sanesna untuk kemanfaatanna ngan tetap ari jadi mah kedah ditekadkeun bahwa Allah lah satu-satunya zat anu hak diibadah wa annahu la yastahiqul ibadah wahdah kedah ditekadkeun secara pasti wa annahu muttasifu bi sifatil kamal al munazzah anhu kullu naqsin wa aibin jeung saestuna Allah Subhanahu wa taala anu kasifatan ku sifat kasampurnaan anu bersih ti Allah kullu naqsin wa aibin setiap kekurangan sifat kekurangan jeung setiap kacacadan. Ada kedah dijantan patekadan Allah teh anu kasifatan ku sifat kasampurnaan anu bersih dina sifat kakurangan jeung kacacadan anu dinilai kurang jeung cacat Allah bersih gitu. Allah adalah tersifatnya ku sakabeh sifat kasampurnaan anu maha sempurna adalah Allah mal tisami dalik wal amali bih bari urang nama Tuhan kana konsep anu namanya wal amali bih oke ngamalkeun gitu. Saya sekali deui bahwa dimaksud iman ka Allah yang nekatkeun secara pengkuh bahwa Allah teh Rabbna segala sesuatu anu pemilik segala sesuatu anu menguasai segala sesuatu anu nyiptakeun sakabeh perkara jeung Allah adalah satu-satunya zat anu berhak diibadahi katiluna jeung saestuna Allah anu tersifati ku sifat-sifat kasampurnaan
anu maha bersih maha suci tina setiap sifat kekurangan jeung kacacatan gitu. Bari urang betul-betul konsekuen dirinya bahwa anu diri bari ngamal. Salajengna fal imanu billah wahdah yatadammanu anwa tauhidis salasah, beriman terhadap Allah anu maha tunggal maha esa, yatadammanu anwa tauhid as-salasah, mencakup kana 3 macam tauhid, unsur 3 tauhid. Lamun kurang itu diuraikan, pertama adalah tauhidul rububiyah, kedua tauhidul uluhiyah, ketiga tauhidul asma was sifat gitu. Dan beriman kalau teh bakal mencakup, beriman kalau teh mencakup terhadap tauhid yang 3. Pertama tauhidul rububiyah, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala secara rububiyah, yakni ifradullah Subhanahu wa taala bil khalqi wal mulki wat tadbir, dalam rububiyah gitu. Mengesahkan Allah Subhanahu wa taala bil khalqi wal mulki wat tadbir, secara penciptaan, secara pengaturan, daya ngatur di alam semesta ini dengan Allah, anu ngatur hujan, anu ngatur hawa, anu ngatur terjadi musibah benda saudara, nu ngatur teh Allah unggul. Oke, wal mulki anu merajai, anu menguasai, anu kagaduhan teh penguasa sejati adalah Allah Subhanahu wa taala. Teu aya penguasa pantai selatan roro kidul, teu aya. Lamun urang betul-betul mentauhidkan Allah itu adalah kesyirikan lawan tina tauhid. Sebab secara tauhid rububiyah sendiri bahwa Allah Subhanahu wa taala teh al-Malik termasuk al-Khaliq, al-Mudabbir gitu. Jadi penguasa pantai selatan, pantai utara, pantai mana wae anu gaduhna teh Allah gitu. Sehingga tidinya timbul urang berlindung ke Allah gitu. Tina sieun aya musibah, sieun aya madarat teh sanes berlindung ka juring, ka jin, tapi berlindung ka anu gaduhna, yakni Allah Subhanahu wa taala sebagai penguasa sejati. Eta mengenai tauhid rububiyah, tauhidul uluhiyah, tauhidul asma was sifat. Salajengna awalan tauhidul rububiyah ta'rifuhu, tauhidul rububiyah wa tauhidullah bi af'alihi wa dzalika bi i'tiqadi annahu ta'ala al-munfaridu bil khalqi wal rizqi wal mulki wal ihya wal imatah wat tadbir wa nahwi dzalik. Yani mengesahkan Allah Subhanahu wa taala bi af'alihi, secara perbuatan Allah, dengan mengiktikadkan bahwa saestuna Allah al-munfarid bil khalqi, anu maha menyendiri dina penciptaan, teu aya anu nyiptakeun iwalti ngan Allah. Wa rizqi, anu menyendiri Allah dalam memberikan rizki. Wa mulki, anu menyendiri teu aya saingan karo Allah bil mulki, dalam hal kekuasaan, dalam hal kepemilikan, dalam hal kerajaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Al-A'raf ayat 50. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن